keluar sih, keluar sih. Nah, nah, nanti nampu video porno sih. Tepantes teuing mah. Siatnya di sunatan ge acan geus nelep video porno. Siatnya ku aing dipangmeulikeun HP ku bapa pikeun diajar. Goblok teuing sia mah kalah ka dipake nelep video porno bangsat mah. Hah? Ari sugan teh sia tadi di kamar teh keur molor. Hek teh anteng we nya neuleuk kamunuan. Sabaraha gajul baraha gajulna bapanya. Bapak mah keur leutik can pernah nelep video porno. Da emang can aya HP bareto mah. Dengekeun nya bareto mah sing aya awewe anu keur mandi dina tampian ge ku bapa mah tara ditong paling ge dibanting pake batu tuluy andukna dicokot disangsangkeun we kana tangkal nangka atawa nu leuwih ekstrim nu disangsangkeun teh lain andukna tapi calanana jeung cangcutna saleuheung eta mun nu mandina awewe geulis jadi asik palebah ieu nu mandina teh nini eta ge andukna teh lain disangsangkeun tapi ku aing dialungkeun we ka balong tuluy urang teh kabur jeung barudak da sieun diudag atuh eta mah leuwih parah pak ti abi mah ngan saukur pornografi bapa mah porno aksi jeung porno adventure da abi ge apa lamun bare to geus aya HP da bapa ge pasti nempo eta video porno teh kene lah abi mah diajar ti leuleutik pak amih geus gede teureuwas cungur. Hah, ari sia teh hirup terek jadi naon Abdel, hah? Beungeut hideung buuk galing sia teh. Awak buntet. Ditambah ayeuna kalakuan sia bejat, sia mah hirup teh eueulaeuna pisan. Eueus saceulieun, eueus sahuluan. Pokona bapak teh hayang maneh jiga lancek maneh si Abdul. Anu pagaweana teh ngan hayu we, musingkeun kolot tunggal poe. Ngerti? Pak. Siang ngartina naon atuh? Abi mah ngartina ge ngan Facebookan, Pak. Parah teuing anjing teh. Sia ampun. Pantesan ari titah meuli tarigu taraya angsulna. Hek teh dipake meuli paketnya, heh. Ceng. Bisi hayang apal mah bareto lancek sia si Abdul sakolana teh teu bener. Ti imah mah heueuh indit ka sakola. Tapi buktina kalah jor ka tukang karaoke. Selain sakolana teh bener lancek sia mah keuleutik keneh ge geus udud. Pas kanyahuan si taker udud nyebut nama make dahan cengkeh. Abdel, siana jigana sia udud nya dinya. Jawab. Osok Pak Abi jarum coklat. Abdel, jarcok deui matak batuk. Puas tah. Saha nu ngajak sia udud? Inisiatif sorangan, Pak. Incu dajal ye. Pokona lamun maneh ka deuleuh ku Bapak Udud ku aing sungut sia laminating ku aing mah. Regep geuntah lain kalah gagaro siki. Yunet. Angguran mah. Mandi jig. Aya naon ieu teh? Biasa eta budak aing bangor mang. Emang bangor kumaha? Udah tuman geramang litik keneh geus neuleuh video porno. Pante etis. Teu paduli aing mek neuleuh video porno, ek neuleuh naon wae ge nu puguh mah aing keur sare kaganggu. Nu nyebut kitu sia. Bayangkeun lamun budak sia kajadianna jiga budak aing kieu. Ek kumaha sia piraku rek diingkeun nepi ka kaluar cai hangru. Heula. Masalahna aing tadi keur molor terus tiba-tiba ngadengekeun suara sia gogorowokan sehingga aing hudang. Sia mah teu mikir. Terus kunaon sia make hudang padahal mah hayati we da suara aing mah merdu ieu. Pokona aing mualeurin cocorowokan sameme anak aing. Tobat. Masalahna aing teu bisa sare deui. Atuh make obat tidur we ari hese sare mah atawa sarena dina jero balong ami teu kadenge suara nanaeun. Atuh maklum we. Dengekeun aing teh ti isuk geus nembok ti imah mah Haji Iloh. Pan aing teh capek meureun, aing butuh istirahat teh mikir sia mah. Ayeuna mah kieu we. Siapa teu ieu naon? Lamun sia terus cocorowokan, ieu kai bisa mendarat dina kepala sia. Ayeuna mah pilih we cocorowokan atau mati. Berat teu ieu? Nya jelas atuh, ieu mah asli tengeproh lamun ieu mendarat dina kepala mane insyaallah lumah. Sia ngembuk aing. Jelas. Ek mukul aku. Pokona lamun sia cocorowokan 3 detik we ku aing tumbrak sia langsung. Sia nangtang nya. Lamun sia nangtang ku aing mah pasti dilayanan wae. Tapi ayeuna mah teu bisa soalna di dia aya budak leutik ya. Ieu anak urang lamun neuleuh bapana gelut jeung maneh terus aing elepan aing era meureunan nya. Geus ayeuna mah damai we lah tong diperpanjang masalahna. Nya ieu kedeung ditu geus mendung cuaca maneh geura balik geura sare. Aing ge tunduh ieu teh sabenerna.